Karona urang ngarona kidarang ngorelengan desa waspada masing iatna bisi ayah dapat cabaya tengah peting kerja Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Saya si Cepot mengharap kepada hadirin semuanya untuk mensubscribe, like, komen dan share channelnya Bos Nirvana. Sekali lagi channel Bos Nirvana Nur. Thank you. Tak kursi nak harap pula sangat sonok nutaya papa dana. Bagi asa teka nak sayung dina waktu saya nak bagi ya sayung. Kaharap diukna sayung. Kapayun kula. Oh hey. Tunjuk semangat di simapi pun sayung sana nampir datang pembagi salira. Galayan yang akan simah pangabaktus kahunyupan jenengan Gusti Prabu. Puja stuti sampean diterima sayung. Atur nuhun ngeran. Kalih nati etak naon. Tina naon rupiha kalapatan muga ageng sewa cukup lumur jemar hapun tena anu katedak Gusti Prabu. Saling maklum sayung serana nuhun ngeran nuhun kulan atuh salajeng na yeta ya pikir saeunaon purwa salira kersani malan dah cobi bujeng hingga kapunut marganing tanaga emutan larapati kasangakeun Gusti Prabu tubah. Nah make nanyakeun anjeun make jeung naon purwa dihaturanan linggih ku kaula. Nah mana api-api teu apal dina waktu ayeuna sayung serana. Ula keur bingung teu mangitung-tung susah taya sudana dina waktu ayeuna pati sayung serana. Ras mikiran karajaan kula anu kiwar diambang kancuran sayung serana. Dulur ancur baraya beak pamilik leungit kaula dina waktu ayeuna sayung. Nah makin jeng nanyakeun direk naon diangkir ku kaula. Nah anjeun teu ngarasa, nah anjeun teu apal atawa api-api teu apal. Bawa nu sahuluan anu ngarti ka aing di nagara ieu. Bina-bina teuing aing nepi ka kieu-kieuna. Eueuh anakeuna dina waktu ayeuna mah hayeuna mah sayung. Yeuh tingali balat-balat sirama. Anu dibantuan ku tantara atawa tamtama ketek tamtama wanara nepi ka ayeuna hese diancurkeunana kudu kumaha ngalawanana sayung kudu kumaha doyong sayung. Makanya nyakeun naon dan kirku kaula. Leres Gusti, leres. Nah anjeun api-api teu nyaho atawa mung nyaho. Sanes pilih we. Baralun anu kasuhun hampura nu ditedak weninggalih nu kapamri. Dina danget ayeuna sanes jisim abdi teu apa sanes teu terang nanging dalah dikumaha Gusti. Weduk ayah di ratu gagah ayah di menak
Jisim abdi salaku bawahan moa bade ngijing sila bengkok sinema. Moa bahakan atinimalan salira ngeran salira narepati di ieu nagri raja di ieu nagara. Abdi-abdi gusti ieu nagri hamba-hamba rahayat ieu nagara anu wajib dikaulaan ku kaula. Make jeung teu aya anu sahuluan kirang kumaha jisim abdi ngaran paralun paralun. Leres. Sanaos panginten teu acan maksimal karaosna ku salira nanging ceuk rarasaan kaula mah kaula teh toh pati jiwa raga heh nyawa dipalar teh nya eta ka bagjaan salira khususna umumna ieu nagara Alengka Dwirja. Duh. Semohon atuh. Siang sareng wengi di sim abdi teu weleh. Ya, kulan. Teu weleh di sim abdi mujas medi kahyang widi. Mujrabrata kahyang mahasukma sangkan salira aya dina kaunggulan dina waktu ayeuna. Leres. Gusti. Sayung kaula gusti naha beki dieu teh cinta sayung sanajan teu dibere dahar sanajan teu dahar tempo ku anjeun sayung eta cinta beki dieu teh beki geulis ah beki seksi itu asal leuwih cahayaan pati peureum kadeuleu bentak karasa sayung serana cinta iraha atuh nyai rek serah bongkokan ka akang teu sudi rasaning ati kaula teu suka rasaning rasa lamun can laksana kauntun tipung kata mang beas laksana jeung nu geulis cinta nah aing kurang naon sayung dibandingkan jeung silaba naon kakurang aing aing raja gagah aing raja sakti sirama raja pleyak leye aing raja beunghar sirama raja sangsara nu teu boga nagara dibantuan oge kunangana batur ayeuna laras gusti cinta ku harian anjeun dipisan dindeun cinta sanajan hate leutik mah teu mikeun akhirna kabunga gantiku sedih oh, bingung nangtung ngalang layu pang palerkeun ge hese sayung cik pang neangkeun dukun anu lepus sayung sugan aya dukun anu lepus paraji anu mat paranormal anu luar biasa sayung neangan menyanu alus kitu eta ge parantos jisim abdi ka dukun anu kakonjara saha namina teh deplas alah eta hagus deplas sumuhun kumaha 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 nganda tong borobong boboh batu da manehna ge can kawin manehna ge can payu teteh ngadon ngagebret hujan ning kadon nginek ning saya tahu lemun kana nginek anjeunna mah alus ah eleh we teras ka laut barantos ka mana-mana pan uninga ku anjeun Gusti Prabu. Paraji anu sakti
teu mati, dukun anu lepus teu metu, paranormal pon kitu deui teu aya nu mangap mulia. Sadayana oge jiga aya benteng Takeshi anu ngabentengan Ibu Shinta anu kiwari, padahal kakurang aing naon. Teu aya salira mah aya kakirang Gusti. Teu aya cawadeun estuning sampurna. Sampurna salira mah raja ongko gagah ongko. Harta bana bro di juru, bro di panto, ngalayah di tengah imah, buncir leit, loba duit, loba ketan, loba keton. Sok. Dan sakadah di rumpu. Dibandingkan sarang sirama mah sakumaha duparantos disaurkeun ku salira neme. Yen sirama mah raja anu sangsara, raja anu teboga nagara. Raja blangsak. Lamun kakasepan cing kakasepan. Eh. Tebih atuh. Tebih salira mah upami dipanayagan mah salira mah lah percis tukang rebab gitu dah. Nya. Tukang rebab, tukang rebab anu neme nikah kamari cep ekek tukang rebab di. Nya. Cahayaan ayeuna mah geuning. Kitu Gusti, kedah kumaha atuh ceuk sangem jisim abdi oge? Abdi parantos beak dengkak Gusti. Dah leres kulan. Ceuk bohongna, hulu dijieun suku, suku dijieun hulu jisim abdi kango kabagjaan salira supaya Ibu Shinta kersa ka salira. Nah ladang adak du kumaha atuh da kedah kieu? Antenan kulan. Nepi kadep poe ieu eta Shinta teu daek ka kaula. Tah, nolak mentah-mentah. Padahal aing kurang kumaha bro-broan aing ka Shinta. Kuota oge tara kurang. Hayang di mas kawinan ku huluna si Rama jeung si Laksmana, ngabelaan aing neuteuk anak aing si Karnada jeung si Karnadi. Oh, belaan kitu eta. Disihir jadi sirah Rama jeung Laksmana tapi geuningan ditolak wae. Geus beak dengkak aing. Geus beak pengorbanan itu ieu kulan. Pengorbanan aing nepi ka mana-mana. Geus puisi, geus. Iya. Geus ceurik mah kulan. Geus ceurik mah hareupeunana. Geus deku, deku sujud hareupeun Shinta, tetep Shinta. Teu ungut kalinduan, teu gedag kaanginan. Nepi ka ayeuna nyawa sorangan nagara diambang kaancuran aing. Kamari cikeneh sarpakinaka maot sayung leres. Oge paman Prahasta oge sarua maot. Semohon eta. Ae aing kudu kumaha dina waktu ayeuna sayung. Nepi ka kieu jadina. Sayung. Saha deui atuh Gusti ayeuna nu kedah majeng ka Medan Danalaga? Cobi kulan. Parantos saha-saha geuning teu aya nu mampu para satria. Tinggal hiji deui kasempetan atawa harepan aing. Saha? Adi aing si Kumbakarna. Duh eta kulan. Anu kiwari keur dihudangkeun ku si Indrajit. Si Kumbakarna pagaweanna ngan molor. Sataun teh dua kali hudangna. Bari jeung nyatuna hampir ngabeakeun puluhan miliar. Sakali hudang ngabeakeun puluhan miliar, matak pantes si Kumbakarna molor saumur-umur. Dalamun hudang si Kumbakarna di ieu nagara beak hakadeun ku si Kumbakarna. Nya atuh. Hudangna teh aya kuluduk we. Geus seubeuh molor deui. Kitu jeung kitu adi aing molor wae. Leres. Tak ayeuna keur dihudangkeun ku si Indrajit cenah milu perang nyata ngalawan urang-urang Kiskena si Rama anu dibantuan ku urang-urang Kiskena. Oh janten ayeuna teh tuang putra teh nuju ngagugahkeun
Tuang Rayi bener di Panglembur Gangsa. Oh saya mangga clear bener doh. Barang nuju impal wasana di luar Surakambal Hambalan meninggalkan putra mahkota Raden Indrajit di alun-alun di beberiknya taku pamanaku anjin Kumbakarna. Pedah ya Kumbakarna sesah digugah kenana atau ya Indrajit ngagugah kenana ternyata nyabut bulu bitisna ya Kumbakarna. Duh. Anu tungtungna ieu Kumbakarna benu barang ningali Indrajit nafsu anu ngagudu-gudu amarah teu kawadahan lajeng dibeberik baka diperdaya. Allah tidak batur. Putra mahkota dibeberik bukan mahkota. Ay ay ay. Mahkota dibeberik. Aya naon? Raden nyumput tuh. Putra. Aya naon hei para badega? Putra mahkota dibeberik Gusti. Kota di beberiku Prabuku Arya Kumbakarna. Aduh Gusti Prabu naon meninggalkan tuang putra Pangeran Indrajit nyata di beberik kupamanaku ini ya. Munur sayang saya kang sam yang alaga la awan la kunaon Indrajit meninggal hegak itu kunaon rincep meninggalkan drama dewaji nanging satu acana nyangakan semua orang arsana maya semua putra ini dampak sampean rama dewaji. Keriwoh kiamat tekudu nyemah. Saya. Kergenting maulah kia. Saya naon. Kuningakan kaulah ti dibeberikku paman Kumbakarna. Dibeberikku Kumbakarna. Terus naon sabab. Nyeta. Sakumaha anu parantos dipancenkeun ka kaula wireh kaula kana ngagugahkeun paman Kumbakarna. Sesah pisan digugahkeunana teh. Kebluk. Ku kitu salah kieu lain. Tuluy. Digandengan malah kaula nyewa tukang salung. Supaya gandeng. Nyewa tanjidor. Teu nang pepetasan mah. Nabuh pepetasan mah kaula. Tabung gas dibeledug-beledug. Anger kata rugi. Nabuh cianyuran kalau kebugi kerek. Sunut mah grok. Sesah pisan. Sesah pisan. Aya ide we kaula teh bulu bitisna didudut. Bulu bitisna leres. Tuluy. Nah eta mah. Kurinya teh gugah. Cengkat molotot ka kaula bari jeung halisna kerung. Mata sacana beureum. Mata di. Ameun teu geuneuk lir beusi atah beureum. Jadi sangka teu dinyana belu ka kaula. Saha omen Kumbakarna. Alus, alus, alus. Nu penting hudang Indrajit timbalan. Hei. Anak durhaka. Duh. Beri. Kurang ajar salumpat ka mana Indrajit. Allah. Mundur. Tak kemana? Alah, ulah kaget, kakang, rah.
wana kakang Dasamuka mana si Indrajit? Rai kumbakarna akang sono i. Kadieu kadieu kasep adi akang kadieu kadieu. Nyung panjenengan Raka Prabu nuhun Nyai Lingih Nyai. Mana si Indrajit? Ke antosan-antosan kasep padiana. Bagja Rayi Kumbakarna di akang. Kang. Damang Kang. Ayah hibar, ayah hibar, ayah hibar. Naon yadi? Dika manakeun si Indrajit? Maksudna si Indrajit kemana? Buntangol. Naon? Campelak teh budak budak teh. Campelak naon? Ngadudut bulu bitis kang. Saha si Indrajit? Bah, kurang ajar budak durhaka. Api-api sinetron sidik dititah ku bubuyutna halus ngan drama halus actingna model abang jagung gitu halus actingna kurang ajar tos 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 lingih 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 bingah merwata seta bingah kagiri-giri tengah nak kiri kiri anu maha wening haleang lain urang tapi anu maha wenang tapi anu maha wenang wenang datang ni datang ademan Tani ratang ademan Tuh manggulingan rana denira Prabu Rahwana ya Prabu Dasamuka pingas sakalangkung kasumpingan ingkang rai Arya Kumbakarna Duh Lami lamingan di kakwat daling lisan makatan pengandikannya pun. Aik! Syukur banyak kemayangan rai. Aik-aik dina waktu sayina anjin parantos ayak diya karaton. Bagja barina sugema kaula. Kumbakarna dina waktu ayuna duhi. Haturan rayi Ohi Bagja barina sugema kang dina waktos ayeuna kaula Tiasa patepang sareng salira akang kumaha salira damang kang Aya hibar Kumbakarna nuhun nuhun kang aya hibar make ari si Indrajit ka mana Aya meureun ka jero campelak teh wewelek teh dendam kesumat imah ya
teu sopan. Keur nikmat-nikmat sare ngimpi kaula teh. Mangkani ngimpi teh keur ngeunah, ngimpi keur ngeuseup meunang badot. Nya eta. Biasana lamun ngimpi meunang lauk emas atawa meunang badot teh sok meunang milik. Biasana mah kitu tateh. Ari dina impian teh suku digegel ku sireum kararange. Ari heg teh pasudang bulu betis dicabut ku si Indrajit. Nya eta budak meni eueuh rasa kasopanan kana jadi kolot. Padahal kurang kumaha ngahudangkeun mah heuh keleketek katudang pasuku. Nya. Kumaha we carana neangan anu sopan? Hay dicabut bulu betis mah sarua we atuh eta teh sopan ngaranna akang di. Dititah ku akang henteu ngan dititah ngahudangkeun mah rumah sa akang ngan dititah ngadudut bulu betis akang teu ke rumah sa dah kreatif pemeureun si Indrajitna ide lain kreatif teu sopan teh campelak ngaranna untung bulu betis lain budul nu lain bulu naon bulu kelek bulu kamasan iya ke ieu teh Kang moal pati-pati akang ngahudangkeun jisim abdi upami teu aya pucuk tigirang leres utawi upami teu aya maksud jeung tujuan naon maksud akang ieu teh purwa salira akang nyaeta ngahudangkeun kaula ngalangkungan tuang putra Indrajit cobi Kumbakarna Akang tingali kerajaan Rayi belah kulon kerajaan nepi ka acak-acakan kitu para prajurit loba eueuh para tamtama loba teu aya nagara urang kiwari diancam kaancuran Kumbakarna dina waktu ayeuna Akang menta tulung ka Anjeun Rayi Kekeke Kang sakedak naon sobi kulat sidik ya ti adi teh tadi teh dina ameg teh timbul tanda tanya dina hate teh naha ya karanton teh muni asa sepi-sepi teuing jeung acak-acakan deui asa suwung daya pamingkang daya dangiang pangempamengkang daya dangiang ke ieu teh ka mana eusina nu lain para tamtama kamari sarpakinaka maot Rayi saha sarpakinaka geus maot numur beng alam marukan kulan sarpakinaka maot bener gering sanes corona ke gering kunaon aya nu maehan ai daek sameledok salian ti sarpakinaka paman urang paman prahasta ge maot ai paman prahasta paman patih maot bener usaha bubalat-balat sirama ke naha jeung sirama bila mangsa Rayi sare teh ieu teh akang teh perang jeung urang-urang Kiskena nya eta balad-balad sirama anu dibantuan ku Raja Kiskena Prabu Sugriwa leres kulan Hakim geus netepkeun sagarupa kajadian moal jadi tanpa sabab leres moal aya haseup lamun eueuh seuneu ayeuna akang perang bebeakan kieu teh gara-gara naon Dewi Sinta Rayi Sinta bener Ari Sinta teh pamajikanana Rama apan kungsi dipaling ku akang nepi ka ayeuna numur beng alam
Itu gara-gara Sinta teh ya, istri anu dipalingku Akang. Bener Allah Gusti nu agung numur beng alam Akang. Nah naonan ieu teh? Nang maling di sigarok. Da Akang bogoh, lain urusan bogoh ari bogoh mah eta takdir, ngan lamun urang ka awewe nyampeurkeun eta pilihan urang, tak ieu meureun urang di dedasaran ku kaiman dan jeung ku katakwaan teh pikeun boga pamilih mana hak urang mana hak nulian. Da dewasa meureun Akang oge punten nya paralun anu kasuhun hampura anu diteda weuning galih nu kapamrih Akang. Leres eta. Katuruk-turuk si Gunawan belok ka musuh saha? Adi urang si Gunawan si bungsu belok ka musuh. Si Gunawan belok. Bener. Tah si jahat. Jadi pengkhianat bangsa si Gunawan. Gusti numur beng alam Kang mengpeng sangu can jadi bubur laras mengpeng ayak kene kasempetan sapanjang urang ngalakukeun kasalahan pangeran maha hampura maha sagalana maha dina sagalanakeun Kang, upami kitu mah mengpeung can awut-awutan pisan wayahna Kang, da teu aya deui jalan kaluarna lintang ti eta Dewi Sinta kedah dipulangkeun di Karama. Duh, pasikeun kulan. Pasikeun, sok Akang geus sumolono ka itu. Atuh Akang alimkeun adi. Jajapna mah kan adi nubaka mikir nama kaitu bari rek mentah hampura kasilama da yakin anjeunna teh manusia anu ngabogaan rasa pri kamanusiaan pasti anjeunna bakal ngahampura upami Akang nya eta dina waktos ayeuna aya babalik pikir mudah-mudahan eta Sinta dipulangkeun di Karama. Duh, sae kulan. Sumolono kaitu Kang keun abdi sawios jisim abdi nu kaituna mah Kang. Keun we ku entang lah. Bakal leah Kang bakal leah asal Akang kaitu jeung jisim abdi yuk urang pentah hampurana. Ari Sinta can dikukumaha? Cik manawi boro-boro ditabake can pernah tuh komo kitu rek noong di kapanggih wae heh can disetik acan bisi-bisi tah upami kitu Kang yuk yang kaula kade Kang iya teh nungtun Raja Wisuna sakalau sami Akang teh musik-musik ulak mani ngahudangkeun macan turu. Duh, leres kulan. Wayahna Kang Sumolono kaitu. Wayahna. Hap sikrap porna dewa. Kang kagila-gila ya kagila-gila ingkang kagila-gila ya bangsat kurang ajar sia datang ka dia dihudangkeun ku aing lain keur mamatahan aing lain keur mamatahan aing ustad-ustad lain bapatok sia. Kadahar uyah teh. Yeuh, dengekeun ku sia heula turun ka dunya heula aing. Laras. Ngakan uyah aing heula goblok. Habina-bina teuing satesu diabrik-abrikeun teu suka aprak-aprakan aing dipepatan ku sia. Sirah tak-tak mo ngareuan sia. Bah! Kabina-bina teuing sabangsa. Kek Kang sakedap Kang sakedap. Asup ka Indomaret teh. Aing kudu sumolono ka Sirama, teu sudi abrik-abrikan teu suka aprak-aprakan. Harga diri aing dikamanakeun aing raja gagah, aing raja sakti, aing raja. Panggagahna kari aing, aing kudu sumolono ka Sirama. Pikir ku sia bangsa. Apal borma teh urang heula. Gusti
cek abdi ge upami akang teu sangemkeun abdi nu kaituna. Ieu mah solusi. Keun jisim abdi nu kaituna nu sumulona ka silama, keun akang mah calikeun di dieu. Nu penting ieu nagara aman, Kang. Ha? Teu sudi. Pasrahkeun deui. Ai asyah. Sakira-kirana sia teh satuju ka aing sakalian sarwakeun jeung si Gunawan. Ini jeung si Gunawan jeung. Ha? Mantok eta. Mantok sia. Nyatu di nagara ieu. Gaji di nagara ieu. Kari-kari sia rek kitu dititah ku aing teu daek. Seri ta. Bangsat. Teu sapira aing mah sia kudu milu kitu. Milu perang. Teu pira aing mah lain hayang di papatan ku sia. Tong boro sia nu mamatahan ka aing bapa aing baheula mamatahan ka aing teu digugu komo sia. Mang asup. Ge sakedap aing ka geunit. Tapi ka eh. Habina-bina teuing eh ke ka. Turun. Eh. Lao sanakis. Hayangna teu diturut. Heh. Kurang ajar eh. Naon ieu teh? Wani nakis itu. Diantep diantep disabaran teu meunang disabaran. Sok sia. Paur ieu. Sok. Labina-bina teuing disabaran teu meunang disabaran. Sireum dijejek-jejek teuing mah paeh tapi aing lain sireum. Labina-bina teuing sok sia lamun bener-bener anjeun lalaki langit alangan jagat. Kurang ajar sia dinu lega jeung aing jogol hayang nyaho. Ha? Baheula keur leutik kurang parebut cisusu ayeuna parebut aturan jeung aing. Hayo. Samarukna aing rek cicingeun. Ha? Ye dengekeun ku maneh euy. Ieu teh urusan nagara. Anyeun teh raja. Karesep raja, karesep rahwana ulah digugubuh kana urusan raja anu tungtungna kieu nu teu maes teu meuleum ka babawa rakyat katalangsana gara-gara sia. Pribadi eta pribadi lain hukum, hukum lain pribadi. Pribadi mah pribadi lamun sia bogoh ka awewe ulah ngagubug-gubug masalah karajaan, ulah ngagubug-gubug raja, tapi sia mawa-mawa raja nu antukna pan rakyat katalangsana. Dijapri tong di grup gra. Labina-bina teuing jadi raja teh kitu patut sia. Geus rawing ceuli aing teh ngadenge sia teh tibaheula matak aing molor wae teh naon salian ti aing gede nyatu teh salian ti kitu aing teh teu hayang ngadenge sia diomongkeun wae ku batur dari papatahan ku aing mah kieu tungtungna jadi raja ngeunah aing teu batur. Yeuh dengekeun raja teh ngemban amanat penderitaan rakyat tapi sia ayeuna ngadon bikin derita ka rakyat. Aturan nepi ka kitu-kitu na anjeun. Naon salah na bikeun sinta? Heh. Aman pasti. Aman. Sok sia, lamun anjeun hayang nyaho. Bener-bener lalaki langit kalangan jagat di luar jogo jeung aing hayang nyaho. Duh. Nah anjeun mah dejadinyaan kumbakarna. Keningan kalon bela ka si Rama lain bela ka aing. Bakarna ngajak kelut mah lain ka kaula, ajak kelut mah si Rama anu kiwari rek ngancurkeun ieu nagara alengkat duhirja. Apan anjeun jang di satria? Jiwa raga anjeun rek diwakapkeun demi kapentingan negara jeung bangsa kaula menta konsekuensi anjeun kumbakarna. Tong ningali akang na tingali nagara urang anu kiwari diambang kaancuran. Dulur ancur baraya beak pamili leungit. Gara-gara ieu peperangan kumbakarna. Lamun rek ngedalkeun ka amek anjeun mah ulah ka kaula salaku lanceuk tapi tingali nagara tingali bangsa anu kiwari diancam kaancuran ku si Rama. Yeah.
wayahna Kumbakarna. Tulungan akang ulah ditingali akangna tapi tempo ieu nagara bangsa anu kiwar diancam kancuran. Wayahna anjeun dina waktu ayeuna kudu daek Kumbakarna. Nya eta ngalawan urang-urang Kisgena anu dirajaan ku Si Rama ayeuna mah duyung. Lain kudu akang nu kudu diajak kelut mah tapi urang-urang Kisgena rayi. Hampura akang rayi. Dah. Numur beng alam. Ninya ropot ieu bulu aing gandeng lanceuk aing nyebut hampura. Mimiti inget nepi ka ayeuna can pernah ngadenge lanceuk aing nyebut hampura. Mumur beng alam nuhun Gusti. Dina sagala kajadian teh geuning aya kanikmatan nu luar biasa. Nikmat Kang ngadenge akang nyebut hampura. Regreg. Hampura akang rayi sami-sami akang. Memangnya jang di aka jang di ayi rek mela nagara jeung bangsa. Leres. Jang di adi rek ngabelaan nagara jeung bangsa. Yeah. Toh pati jiwa raga heh nyawa nu dipalar kasalametan jeung kamerdekaan nagara alengka duirja. Heuh Kang upami kitu mah. Satria. Bela nagara masih. Dina waktu ayeuna di SIM abdi ge hapunten parantos ngunghak campelakan nu jadi lanceuk. Kudu kieu jalana meureun Kang. Ngan hampura Kang, hampura ieu mah hampura. Naon? Kumaha? Sakali deui ieu mah hampura paralun anu kasuhun hampura nu diteda weninggalih nu kapamri. Cek kumaha? Adi init ka medan perang lumampah ka medan perang hapunten Kang, rek ngabela nagara jeung bangsa. Leres. Lain ngabelaan heu geudah diakui we ku Akang da ieu teh salah. Hampura Kang. Teu naon nyi. Nu penting rayi perang, nu penting rayi perang. Paehan Si Rama bawa huluna ka dieu rayi. Heh. Geus maehan adi urang nya eta si Sarpakinaka jeung Paman Pratih Prahasta. Geura bawa huluna si Rama jeung si Laksmana sakalian jeung adi urang si Gundawan beakeun kodaran ku si Ayeuna. Heh. Aika ngaranan perang Kang kabeh jadi agojo semuhun. Jadi paehan bakal maehan. Ngan meureunan aya aturan perang di mamana ge upami geus taluk mah meureunan teu bisa kukumaha da urang kauger ku aturan. Leres. Ngan sakali deui Kang. Bagja, bagja Kang. Naon? Kumaha? Nguping Akang tadi meninong toreng keneh menta hampura ka adi. Meni genah Kang molong pong. Asa harampang awak teh Kang meni genah ka kuping na Boji SIM abdi. Numur beng alam. Bunga. Dina sagala kajadian anu karasa perih teh geningan aya hikmah anu luar biasa. Leres. Nuhun numur beng alam. Lanceuk kaula sanaos. Hapunten sanaos kieu oge geningan bisa nyebut hampura. Nuhun Kakang Prabu, nuhun Kakang Rahwana, nuhun Kakang Dasamuka. Bagja sami-sami Kang. Heug. Kaula bakal lumampah ka medan perang dina waktos ayeuna Kang. Nanging pinoana we da bubuhan Akang lanceuk kaula. Mudah-mudahan kaula init ka medan perang lumampah ka medan perang teh ditetepkeun aya dina rahmat jeung pitulung Pangeran Kang. Iya, mudah-mudahan rayi. Jik didoakeun ku Akang. Nuhun Kang. Kan saacana adi teh hayang huap lingkung heula. Doh. Hayang neuteup bari jeung geugeut ka Akang, hayang neuteup seubeu.
bilih ieu mah bilih adi balik ngaran da dipangperangan mah teu apa leres geus ditekadan geus diridokeun jiwa raga kaula demi kapentingan nagara jeung bangsa ngan sakali deui Kang kaula hayang sesonoan heula jeung Akang hayang huap linggu ya beres disayogikeun ku Akang dahareun anu ngararena opor gajah opor banteng jeung sajaban sayogi cai mangga nuhun Kang. Ingat kene baheula dieu karaton teh urang teh bara kecerakan nya Kang. Hayang deui hayang dihuapan adi teh jiga Akang baheula ngahuapan adi baheula geuning ngahuapan kueh cuhcur ngaletakan gulali ning eta ngaletakan gulali ning harita teh nya gulali na teh bentukna teh bentuk hayam ditiup tadi sada geuningan nya salawe perak hargana baheula nya mangga Kang upami kitu carana mah adi hayang huap lingkung heula ngan sate acana di simabi ge panginten bade widi we nya eta kapun bojo di parlebur gangsa di simabi ka anak-anak kaula meureunan Kakang Prabu iya hayu rayi urang huap lingkung jeung Kakang Sae mangga Mayu Islam bi kodratila bi irodatila bi fadlillah wa bi rahmatillah bi idnillah kalayan widi mantena kaula bakal lumampah ka medan danalaga leres ngan kaula muarek ngabela kamurkaan jeung kabiadabanana lanceuk kaula tapi kaula rek ngabela nagara jeung bangsa anu kiwar diancam kaancuran nyata ku urang-urang Kiskendah syariatna hakikatna mah kaula teh ngalawan dasa muka keneh ieu teh dah leres tapi teu nanaon Kang buruk-buruk papan jati leres eta kulan hade goreng ge Akang lanceuk kaula nuhun sakali deui syukur ka numur beng alam mudah-mudahan ku kaula ini tak ka medan perang teh bakal muka lawang hampura kanggo pun lanceuk leres eta kulan bari jeung kitu ge tadi geuning menta hampura sanajan sakitu oge mending geus asa dibere nagara aing leuwih ti kitu leres eta kaula rek lumampah ka medan danalaga wilujeng kulan rek ngabelaan nagara jeung bangsa mudah-mudahan jadi panuma kanggo nangtungna ibu pertiwi di ieu nagri dah lumampah aing lajeng ieu ge bari kunyam-kunyem ieu Raden utawi Kumbakarna dina manahna merdih kana asina Gusti munajat kana kersa nu kawasa. Duh. Ngalalempeng pangniatan supaya mulus banglus teu unguk kaliwan teu gedag kaanginan dina mangsa nying harepan urang-urang Kiskendah nyata ngabela nagara jeung mangsa. Lalu mampah yep Kumbakarna. Itu pilar karaton baheula inget aing jeung si Gunawan kucing sumput dah nya duit ka meupeuskeun pot teh di nya teh bari meupeuskeun pot kemang si Gunawan tuluy nyumput da sieun dicarekan semohon eta nepi ka sepat teh beungeutna teh boga adi Gunawan sono Yi Gunawan Akang tangtos kula masih kene karasa eta ramona basa diakot baheula di dieu buruh bre dah leres si Sarpakina ka beulah kidul keur ngadukutik alahnya naremongan tangtos kulan wararaas kenangan-kenangan baheula memori sasapedahan si Gunawan di dinya deket pilar bari ngulilingan taman bari eueuh banan oge ning eta hay kaula mah sapedah teh da kudu pesen heula ya spesial spesial da beda jeung batur awakna
Gunawan, sono akang sepeda kumbang dua. Muapati-pati ayi beluk. Kasih Rama lamun eueuh rasa anu leuwih perih dina hate. Datang tos kulan. Yakin, yakin, yakin kaula. Semua jalan anu ditempuh ku Adi Gunawan teh jalan anu numutkeun bener keur anjeun ye. Tah, leres. Diridoan ku akang. Anjeung Rama diditu keur macangkrama. Kaula ucing-ucingan di dieu. Wararaas. Wararaas semua. Hey, hey, hey. Duh, naon ngaranek deui eta? Dulu itu kumaha kulah? Ya kolam koi aya kene. Itu koi na nyarampeurkeun. Marukana rek maraban meureun aing. Semuhun eta. Bari cacalangapan. Bari cacalangapan eta koi menta dahareun. Teuing menta dahareun, teuing meureunan panungtungan hayang pangih jeung